Hei, sia. Ku aing di teangan tita tadi molor geuning sia teh. Naon itu sebalik deui mah teh? Balik deui ngeunah ngeunah sia. Ngeunah ngeunah sia. Itu teangan. Hei. Ieu mah mun pasar dua pisan jam leginan tuh teh luntah dina deukeut imah ge hare-hare we ngadaung pagawean teh ulieun we gablek minantu teh dasar minantu lieur jeung taheung wae kieu teh serek kurung deui nya aing dina kieu ge meni nu ngurus banget teh jelema teh kadua teuing aing mah kakarageun gablek minantu kitu pusing aing mah rek neurak ayeuna mah abi mun hararese rek neurak oge dasar aing mah mun saraeuting sakitu runtah ngabogrog di deukeut mata mi hare-hare we dulu kahayang di dulu mah pan ku aing geuning maang ieu teh bubak naon ieu teh eta mama kadengen teh asangan amak-amakan we kita tadi wajar we amak-amakan oge geus saking maneh mah ngajedog ieu sakitu ngabugrug gruntah hare-hare we hare-hare hirup man ngadabeung we pan nyaho ngadaung atuh lain titah ari emak pan nyaho ngabugrug atuh ieu teh ditipir aku kudu dititah wae dalin budak leutik geus kolot ari emak rek nahaon atuh eta momoan nu kitu pan arek ka kebon ieu teh aya alaeun lain aja alaeun aing teh arek ngadurukan. Oh, di kebon oge rek ngadurukan? Oh. Heuh gae atuh ari kitu mah. Lain hae gae hayu jeung maneh, pan boga cacageun sampe di ieu teh. Emak mah. Naon atuh mah ka kebon oge lah isuk deui urang. Heeh, dan nyai. Kerang ngobrol lah. Cenah teh ngadurukan haseup ka batur ampun. Pan meureun geuning. Aduh, ieu ngadurukan waya kieu saha ieu teh haseup kieu meureun ngagak batur teh. Datang lain aduh datang nih tak maneh geuning teu ngawaro wae. Haseup atuh mah. Heeh, dah haseup oge ari bala daripada dicakar hayang. Engke atuh sorore ngadurukan mah kan ieu teh ka batur mah ngaganggu. Kan bae ka luhur haseup mah da batur mah eueun ieu. Kunaon atuh meni ulah kahidangan lain hiduruk ti kamari. Maneh ge sarua ulah kahidangan. Teman aya abi mah beda di gawe dapur ari akang naon beda gidig tamu. Orang senengan duit Mana menang? Udah pasti jawabna teh teu wae mah zaman dipikeun ka iraha ge. Jadi budak gidig hungkul. Lain neangan duit budak gidig hungkul. Neangan duit kudu budak gidig sia teh. Udah neangan teh kudu pogo aya nu murah karek di teangan. Dari neangan kitu mah urang lamun cicing di imah mau menang duit. Aya mana atuh? Encan. Kitu mah lain da mati baheula ge kitu. Nah, geus lah. Para menang duit daripada kitu mah tukang ningali runtah sok dulu. Nanti bahas wae naon itu lah. Dengek ningali ieu mah ka kebon sok tuturkeun aya naon pagawean kebon tuh tingali. Ayo atuh namun ka kebon ek naon. Aing ngarek ngaduruk bari nyacan ayo kita ngomong wae buru. Ayo nam. Nam di itu teh nyaho teh maneh mah eueuh aing teh heula. Nam maneh mah sok nutulkeun ka sok eueuh sok lompat. Ayo buru. Eueuh sok lompat maneh mah sareng nyahoan. Kahidangan. Angan sia? Angan sia? Aing eta pohon ge aku semangat ngarawon sia teh. Naon eta sia? Heuh meureun akang naon bieur. Aing mana lagi kieu mama. Sia aku semangat ngawal ku aing kadalo dia. Naon? Aya hileud ada kana teu emak. Mana hileudna begegan atuh Kang. Ai eta si emak. Ieu mah. Itu mah. Sok bereget. Teuing aing mah kieu wae mah. Galak-galak teuing kieu. Aing mah ampun. Sia geuning kuputuan biar ka aing. Hileud mah hileud. Nah, hileud sia mah ngaledek ka aing. Hileud.
Ampun kada akang kitu meureun. Aneh ge sarua. Naon make Teu ara reuseg siap. Bawa ka Ieu mah pamajikan. jeung anak teh ara reuseg pisan. Maneh lain teu eceg ka aing. Nuduhkeun ka Kita arek pamajikan. jadi moal ke kebon. Kada akang kitu. Arek kan sia kalau gue. Deui kituan. Mah teu buru. Ngoconan we emak atuh di akang guna. Ayo nam. Pemajikan tuh ieu pisan. Kan pamajikan eueuh eceg pisan saluana pisan jeung kolotna. Ih, aing hanyakal da. Tidak gerak ieu bang awak keneh. Heueuh dirukeun Kang. Pegawaian gitu. Sarajeng tegawe atuh ngorek-ngorek nu kitu. Ngarep dah halodo. Pegawaian gitu udah kudu ngajak Baraing tapi hese. Patu urang pelakan cuuk meureunna. Nyai, hece laki mana yang coba kita itu hece di korehan sina digarok ka dieu hece undusna. Iya kudu digarok dibedol ka dieu nya mah. Oke heula. Kang? Kang? Ka mana udah bete di dieu. Akang. Mak. Dari si Akang lagi geuning eueuh. Eueuh. Apaan tadi kita juga kerdiuk di dinya? Ih, aduh ka mana nya da tadi dinya bawa balik, Mak. Ah, salaki maneh mah teu ceureuh burung sugan salaki sia mah nyai. Nya, sar edan meureunnan. Heuh, cek abi ge. Teu menang dianelkeun nya, gableg men antu teh aing. Balik suganan, Mak. Heueuh, pastina oge ka itu balik teh. Kok tadi manuturkeun teu kanyahoan mantognya nya. Ah, geus nyai tong dipaksakeun atuh ah. Jelema kitu mah aya mata klieur, mata puyeng ah. Asa banget kedulna. Heeh, banget kedulna ah. Ayeuna urang balik emang ge jadi teu nafsu tungtung teh gawe teh ieu teh. Mana atuh kitu mah balik lah ah. Rasakeun ku aing sia kayak geus aing aya imah ku aing. Moal asa-asakeun, moal nyatu ku aing sakalian kableung nanti kitu. Kos nu edan. Kebon haun ngadurukan gua mah dah. Ngadurukan mah tuh ku sorangan ya bisa tuh kudu mamawa patul. Mah, si aku bangun kersare genah-genah. Coba tempel. Wah, sia. Ku aing di tangan kita tadi molor geuning sia teh. Terus balik deui mah teh. Balik deui ngeunah. Ngeunah. Alamak siap Ngadurukan sakitu kudu mama urang pan kudu dibedol laki anu bener gawe we aing kitu jeung kitu ya boga salah kita kedul-kedul banget akang. Geus mal bener kitu patutna da goblok. Heuh lah goblok. Jadi capek ku mikiran salah.